وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام ربما رزقا kadang-kadang dirizkian tegasnya si hamba al-karomata ukaramat lain si hamba kapan ayah kan itu ya? Man tegasna jalma lam takmun anu teu sampurna lahu keur si man itu naon al istiqomatu tapancegan kadang-kadang dirizkian ku karaman itu jalma anu teu sampurna keur manehna sikap istiqomah kapancegan dina agama. Kadang-kadang terjadi itu. Janten pengakuan orang yang tidak sempurna sikap istiqomahnya tapi diberi karamat. Nya karamat teh penghargaan di Allah. Kamuliaan itu anu di bawahna saur sapalih mamaunah pertolongan ti Allah aya deui anu tercela mah di bawahna istidraj sungkunan itu di atas daripada karamat ya mujizat yang sebelumnya adalah irhas. Itu eta madhab ahlus sunnah wal jamaah mak itu. Bisa jadi kadang-kadang orang yang tidak sempurna sikap istiqomah na, itu diberi karamat ku Allah. Rubbama ruziqa al-karamata man lam takmul lahul istiqamah. Aya penghargaan, penghormatan ti Allah subhanahu wa ta'ala berupa kejadian luar biasa. Itunya ieu bade kamana musannif ngajelaskeun pamaksadanana keun urang tongton we. Ya, ngan supaya henteu sasab gitu nontonna urang bari didampingi ku syarih nya kunu nyarahan itu
dirinya orang bisa sugan menyimpulkan pemahaman. Kumaha kultu al-karamatul hissiyatu hiya kharkul hissil adi. Ari karamat lahiriah itu, kalau karamat lahiriah indrawi anu bisa diindra itu hiya ari itu al-karamah teh tegesna ari al-karamah eta kharkul hissil adi, kaluar biasaan lahiriah itu nya kaluar biasaan khorkul adi teh khorkul adat teh nya al hissi anu lahiriah indrawi, kaluar biasaan lahir kal masyi alal ma'i wa tairani fil hawa, seperti lempang di luhureun cai ngapung ngawang-ngawang, cek sunama watairan fil hawa ngapung ngawang-ngawang. Si Jackie Chan ge bisa geun ya. Eta mah teknologi gitu. Watayil ardi jeung ngadeukeutkeun jarak. Watayil ardi jeung ngadeukeutkeun jarak asalna tayyul ardi teh ngalipatkeun tanah, jadi asal jauh jadi deket gitu, jadi mendekatkan jarak. Wa nab'il ma'i jeung ngaluarkeun cai, wa jalbi ta'ami ngadatangkeun tuangan, wal ittila'i 'alal bughayyabat bisa noong kanu garaib. Wa ghairi dzalika min khawariqil 'adat jeung sajabana itu tina rengrengan kajadian anu ngabejat adat kabiasaan itu, yakni anu luar biasa ngabedah kana kabiasaan khariqul 'adat teh jadi teu biasa itu. Tah, tos bade kapenak tah. Tina pembahasan anjeuna, menurut saya bahwa karamat lahiriah itu karamat apa kejadian luar biasa anu bersifat indrawi bisa dicerna, yakni lahir nampak itu. Seperti lempang bisa lempang naluhur cai itu bisa ngapung ngawang-ngawang, yang ngapung di udara ngapung ngawang-ngawang ngarana itu mendekatkan jarak, bisa ngaluarkeun cai ngadatangkeun tuangan itu, bisa noong kanugara raib jeung sajabina tina hal-hal anu ngabedah kana kabiasaan anu luar biasa. Nah eta nu disebatan neme itu khawariqul 'adat itu az-zahirah al-hissiyah. Nah, kadang-kadang di pasihan karamat itu orang anu istiqomahna belum sempurna kadang-kadang, tapi tetap masih ada unsur istiqomah, ya. Lain tarikus syariah, lain tarkus syariah, lain meninggalkan syariat, istiqomahnya ada. Lamun total ninggalkan syariat mah, apakah orang kafir, mukmin, fasik, munafik, gemar melakukan dosa,
Itu etama ulah dianggap aneh teh ya, ku anjeun sabab setan ge bisaeun. Oh, setan ge kan bisaeun leumpang dina luhur cai, bisa ngapu ngawang-ngawang si setan oge. Tuh. Ulah dianggap aneh. Sementara dia meninggalkan syariat. Engke asupna etama karena istidraj. Sungkunan dia. Naudzubillah. Ah kajen ente. Daripada disungkun maku Allahnya. Lamun ayah al-karamatul hissiyah. Berarti kemungkinanana ayah karamat anu goer hissiyah. Iya. Wal karamatul ma'nawiyatu. Tak iya. Jeung ari karamat ma'nawiyah hiya tegesna karamat ma'nawiyah eta istiqomatul abdi lurus panceg hamba ma'a rabbihi sarta robna fi zahiri wal batini dina lahiriah jeung batiniahna itu lahir batin teh sareng Allah we Rabbna. Teu make aya celah-celah hayang menyalahi Allah. Ya. Tapi berupaya itu beserta Allah Rabbna nitenan ajaranana lahir batin. Teu aya kepura-puraan. Ya, teu aya. Lahir batin na eta mah tos kitu we panceg. Nya al istiqomah teh anu seorang sahabat nyuhunkeun diwurukan ka Nabi, nya. Aywa idas tansahaka fansahu. Di mana-mana aya anu nyuhunkeun nasihat ka anjeun sok nasehatan. Ngan tanda tanya ka dituna. Lamun hideung teu dipenta ge murudul we bageuran meureun eta mah nya. Tapi harus dipertanyakan apakah buka lapak atau naon itu. Buka lapak na engke mengharapkan undangan gitu ada kumaha. Jadi buka lapak. Ngan secara prinsip nasehat mah teu hideung. Lamun aya nu nyuhunkeun tasok nasehatan. Itu berarti lamun teu mah kena dipertanyakan gitu. Ya naon maksudnya ya. Oh gitu. Oh. Ya Allah. Ha. Wa kasful hijabi an qalbih. Dibuka keunana panghalang tirai tina manahna. Janten manahna penglihatanana tembus kitu ka Allah hatta arafa maulahu sehingga mengenal si hamba maulahu ka pangeranana hamba wa dzufru bi nafsihi wa mukhalafatu hawahu ngarasa untung ku dirina mungkin ditempatkan ku Allah gitu jeung nyulayaan karena hawa nafsuna wa quwwatu yaqinihi jeung kakuatan kuat kayakinanana si hamba wa sukunuhu jeung ketenanganana itu si hamba kuwa wa kuwatu yakinihi wasukunihi atau wasukunuhu lamun wasukunihi wa kuwatu sukunihi ya mun wasukunahu itu nao ya watumakninatuhu billahi jeung ngarasa tentram tenang jeung tentram
si hamba billahi ku Allah. Karena tos aya ilmu teh. Hai tenang ku Allah bari teh aya ilmu mah da mal biasa. Ya. Ketenangan naon sare meureun di dinya mah nya. Itu. Nah, anu eta karomat maknawiyah, hissiyah maknawiyah, zahiriyah batiniyah. Ya. Sami wae istilahna. Aya hissiyah maknawiyah, aya zahiriyah batiniyah. Jadi orang bisa nyimpulkan, nah kecenderungan musannif menjelaskan terlebih dahulu itu tentang karamat terbagi dua, nu cik keneh, anu anyar keneh, cik keneh teh pembendaharaan Sunda ta, nu cik keneh, anyar keneh, gitu. Nu bieu adalah istiqomahna sang hamba bersama Tuhannya lahir batin itu teu menyalahi lurus panceg. Oh. Ji ayana dibuka tirai penghalang tina manahna sabab manahna pinuh ku cahaya ya nurun ilahi. Jenten tiasa awas itu tiasa awas kamana tiasa kapenak hatta arafa maulahu sehingga dia mengenal Tuhannya. Jadi awas manahna teh ka Allah gitu ya, awas manahna ka Allah. Tuh misalkan ieu aya kasulitan, sulit benar-benar sulit ieu kumaha, nah terus we mikir-mikir. Tentu kan dina prosesna moal bisa iwati kudu aya ilmu. Ya. Berdasarkan ilmu anu parantos dipasihkeun ku Allah melalui pengajaran atawa bimbingan guru. Nepi ka hatena teh caah. Itu. Ngaji tafsir Jalalain apal wal khalqu fi qabdatihi ta'ala jeung ari sakabeh makhluk kulluhum sakabehna fi qabdatihi aya dina genggaman kakawasaan Allah ta. Bray bray hatena teh gitu nya itu geuning make terjadi kieu kullu syai'in 'ala Allah yasir gampang ka Allah mah namahan deui tadi cas baterena teh nya. Itu bahwa kekuasaan Allah itu tidak terbatas, kayak tidak terbatas kumanya nangtukeun kesulitan seperti kieu sekaligus memberi solusi jalan keluar. Ah teu kabayang, heeh. Ku batas akal urang teu kabayang dari kekuasaan Allah mah teu terbatas. Geuning cenah antara curug gerak jeung cicing kumaha Allah kawasaeun tah marengkeun gerak jeung cicing, nah eta mah barang mustahil. Itu kudrat Allah henteu aya hubunganna jeung mustahilat nya, teu aya hubunganna jeung mustahilat anu mustahil ceuk akal, teu aya. Itu kudrat Allah ta'alluqna kana mumkinan itu jaizat geus. Bray terus hati teh kitu mikir. Itu nepi ka urang kungsi narima upaya sebesar apapun tanpa berpadu dengan kodok-kodar Allah tidak akan terlaksana. Upaya sekecil apapun kalau memang Allah menghendaki maka terjadilah. Ke kumaha geuning kieu Allah mah cekap kun payakun da teh hese. Nah geuning teu itu mungkin ujian. Nya. Geuning ujian berarti urang kudu ningkatkeun tingkat kasobaran. Nya gitu. Ah keur naon sabar, di balik kesabaran ada keindahan. Innama yuwaffas-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Atuh lamun kitu mah geus tawakul, da kuduna tawakul. Ngailin berarti ngajedog gitu. Ya.
itu asyikatu billah wal ikanu bi anna qada'ahu nafid wa sa'yu fi ma labudda minu min mat'amin wa masyrabin wa taharruz 'anil adu kama fa'alau al-anbiya'i sholawatullahi salamu alaihim. Tuh, terus nyamuk. Oh, lamun gitu mah tuh al-qiyamu bi muqtada syariah wal wafa'u bi haqqil haqi. Kok enya kan enggak dijelaskan. Berai weh. Makana fawwadtu amri ilaik. Abdi nyangakeun urusan abdi ka Gusti, Gusti. Kapan kitu rek sare oge? Fawwadtu amri ilallah. Nya, ni'mal qadirullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ulah nganggap diri boga wae kemampuan lah moal aya. Tanpa Allah mah la haula wala quwata illa billah. Kan gitu. Oh, terus. Nah, sehingga mengenal Allah na oh. Allah nu maha segalanya, Allah nu maha perkasa, Allah nu maha itu, Allah nu maha iya, anjeuna anu ngersakeun. Gitu, sakuduna mah urang penuh curhatna ka Allah. Nya gitu, ya ari melalui konsultasi sebatas manusia mah memang sakuduna. Ya, dadina netepkeun hukum oge, urang bermadhab kan, teu bebas dina madhab. Eta mah anggur ilusi gitu. Oh mal bisa dah. Ya mal bisa anger kuma-kuma. Kan Imam Bukhari oke ternyata bermadhab kepada Imam Syafi'i. Makanya ahli hadis eta sebatas Imam Bukhari walah. Ya kan gitu dina biografi na ayah. Jadi nyampu eta nyambung keilmuan etanya itu nyambung ka Imam Syafi'i terus aya nu nyambung ka Abdullah bin Umar ka Sayyidina Umar nyambung ka Rasulullah Kiai Haji. Ateu kudu eta mah Kiai Haji mah sebutan di urang. Ya. Oh da kapan loba nu hayang-hayang disebut Kiai Haji bari eueuhan era lah. Eta mah anu nyebut teh mah kasalahan curug ngeureun eta mah nya. Itu kesalahan SMS. Nah, on disebut netet topi nah. Tikop nah. Kesalahan cetak dan gitu kan. Gitu. Ya Allah. Okenelah. Itunya aktif sebut ustaz, sebut ajengan menyebut lah walaya pengaruh ieu gitu kan. Tos nu pokona terus ngarantoy ka ditu dugi ka Rasulullah gitu. Termasuk Ki Hasyim Asy'ari dugi ka Rasulullah. Ngaguruna teh. Jadi ulah gagaba. Seperti anu nerangkeun imsak gitu nya. Ah, meninya adet pulen gitu kadang. Torehkeun teh ku ulama NU saeutik atuh paingan we atuh da atuh ngagabungkeun antara imsak lugawi jeung istilahnya puguh rudet ka ditu na oge. Aya untungnya ulama NU dan calerdas kitu lah. Nugus beh ditu gitu. Eta cenah doa di singiran di lagukeun apek teh aya dapat hulbarina gitu kan. Jawab tuh karumbritnya tak ulah gagabah lah. Tos mati mana biya nyambung nete mengkol nete kasful hijab an kalbi hatta arafa maulahu wa zufru bi nafsihi wa mukhalafatu hawa ta istiqomah kene ete teh ya kuat keyakinan itu asa cenderung wa quwwatu yaqinihi wa sukuni eta teh kuat keyakinan jeung ketenanganna itu wa tumaninatuhu billah ta eta mah aya taluk kana billah nya itu ketentramanna teh ku Allah terjadi doh cik ayeuna mana anu diperhitungkeun wal mu'tabaru indal muhaqqiqin ia hadhil karamatul hadhi ya al karamatu jeung ari nu dianggap diperhitungkeun numutkeun
para aulia anu benar-benar meneliti secara mendasar, secara mendalam, al-muhaqqiqun deh gitu. Orang-orang atau para ulama atau para aulia yang melakukan penelitian secara mendalam sehingga nyata. Nya hakikatnya kan nyata, itu kan? Dinyatakeun ku anjeunna. Lamun disebutkeun al-muhaqqiqin di dieu lain jore-jore, lain ngan kursep model urang survei, PPL, KKN lain, eta mah bobodoan eta mah. Bobodoan ada urang yang ngalaman. Urangnya udah ngalaman. Bodoan. Bahkan urang mah baheula ngalaman teh. Oh biasa jumpai gitu ngakal. Aya program pengganti. Ah kajen mayar we. Itu selama 3 bulan nemok imah we. Urang mah sorangan. Beres imah we. Gubuk cinta hari tadi. Oh gitu baheula mah aya program pengganti. Ayeuna mah teu ayanya. Bari kudu hari ini tunggul. Kok mau sisi laut memilih si sesem? Ngojai we selfie meren. Jadi ahlut tahqiq atau al-muhaqqiqun dina istilah agama lain jore-jore penelitianana teh. Ya? Da model ahlul hadis Imam Bukhari kan ayat satu hadis untuk membuktikan kesohehannya itu 1 tahun perjalanan. Ya. Tarawaka disimpen ku Imam Bukhari hiji hadis anu dianggap soheh dina kumpulan kitab sohehna kecuali kedah ngetepanlah 2 rakaat istikharahna itu. Lamun ayat bener baru diasupkeun kana kumpulan hadis soheh. Imam Bukhari ya teteh, itu gak gabah, ya, itu terlepas itu. Tuh, jantan al-muhaqqiqun itu benar-benar orang yang melakukan penelitian secara mendalam sehingga mendapatkan apa yang nyata, yang sebenarnya. Nah, makana wal-mu'tabar indal muhaqqiqin taulah ulah letik. Ya, yang anu diperhitungkan numutkan para aulia anu melakukan penelitian secara mendalam itu ulah disorokkeun jeung indal muhaqqiqin teu bangun ajengan alah leutik atuh muhaqqiqin ka ajengan keun sok model lain muhaqqiqin teh wah kumaha we teh nya itu moal moal karanapan jigana kurang. Nah wal mu'tabar hiya hadzihil karamatu anu diperhitungkeun mah karamat yang ini yakni karamat al-ma'nawiyah al-istiqamah teh. Hah? Nu sahabat teh tadi teh acan anggeusnya naroskeun ka Rasul hayang dinasehatan kedah kumaha. Abdi ulah naroskeun deui cenah. Kul amantu billah summastaqim. Nya. Ok nyatakeun kaula iman ka Allah tuluy we sing panceg di dinya. Oh. Dicanak tina ayat innal ladzina qalu rabbunallahu summastaqamu. Ya. Itu sebahagian dibahas dina Riyadhus Shalihin tentang al-istiqamah sok tempo dewe di dinya. Tapi lain eta wungku sebagian. Itu. Oh. Ngan kadituna di dieu mah teu kaharto sabab kieu. Ya hadihil karomatu al-hissiyah palayat lubuna alah. Kitu sarerea teu. Dina ikodul himan. Ya hadihil karomatu. Lamun dihijikeun ya hadihil karomatul hissiyah tu dekaci. Da hadil karomah teh al-ma'nawiyah teh ya. Ya. Ieu teh paling-paling na ge terpisah tapi aya nu kalangkung. Mungkin sanes sengaja ieu mah, sanes ku satu golongan atau partai ditiadakeunana ieu mah nya. Ieu mah salah cetak gitu, salah cetak bener-bener salah cetak ya.
Upami ditingali sebab ia kenerangkan karomah maknawiyah janten kadituna itu ayah korena palayat lubunaha tak etat nerangkan karomah hisiyah. Jadi la'ala sawab mudah-mudahan bener mah wa amal karomatul hisiyah tu kaliwat wa amal karomatu. Nah jadi salah kadituna. Ya. Itu jeng anapon ari karamat lahiriah mah tanya mung palayat lubunaha maka henteu milarian itu muhakkikun ya walayal tapi tuna ilaiha jeng tengareret aduh dianggap letih jeng tengareret muhakkikun ilaiha karena itu hisiyah. Ah jadi didinya ayah anu terlewat wa amal karomatul hissiyatu fala yatlubunaha wala yaltafituna ilaiha walah ai urang mah da nya gede nya karomat hissiyah oge nya eta teh baheula santri Garut eta nu sok mirucaan teu balegna teh naon oh jadi santri teh maruk arek neangan kajagoan kitu nya baheula mah nya kitu. Itu kung si orang nyerimil ku jarum itu. Nya awak teh gitu tenyeri. Kernaun ker pamer ka batur deuleu aing ka jarum cenah kitu nya. Geus teu mental aing mah cenah ku tah model kitu. Lain karamat eta mah boa, ya. Itu boa teuing istijrad eta mah kan disuprih eta. Mah puasa geus bubu mah ti geni teh diharamkeun ngahaja ye mah. Puasa mati geni, naon sabab hayang pelet. Ya, hayang pelet melaan eta. Tuh. Jadi alah enggak sih kacau. Kacau dan untung dibenahi ku ilmu di pasantren seutik-seutik gitu. Ngamat. Ngamat carita ngamat gerbek gitu. Bari eling gitu. Oh, Akbar Gusti nya ande ye mah. Oh dipikir teh geus ada dewasa, katipu teh urang baheula teh kitu. Ya Allah. Dan ternyata hijib-hijib auliaullah itu keterjaminannya lebih mungkin gitu. Sabab hijib aulia teh merupakan ternyata kumpulan tina doa-doa Rasulullah ngan loba anu sembarang ngabidahkeun teh teu apal mungkin dai diboretekeun ya kan doa Rasulullah ya itu as'aluka bi kulli ismin huwa lak samita bi nafsak au anzaltu fi kitabika au 'allamtu ahada min khalqika au istasarta bi fi ilmil ghaibi 'indaka wa bi haqqika 'ala kulli haqqin 'alaik ya haqqu ya mubin aneta doa seorang waliullah eta teh ternyata eta teh bagian tina doa rasul eta awista sarga fi bil ghaibi indaka haqqika ala kulli haqqin alayka ya haqqu ya mubin uluh nya ulah gagabahnya ulah gagabah ari hijib teh urang lain anti hijib justru hijib teh sesuatu yang senantiasa dipatuhi oleh seseorang, apakah itu seorang wali, anu terus-terusan dibaca, lamun teu kabaca dina sapoe sawengi di kodoan, sabab tos mangrupi hijib ka anjeunna. Jadi hijib teh sesuatu anu dipatuhi ku seorang waliullah. Dugi kalau teu teh anjeunna ngaraos kedah di kodoan, gitu. Dan minimal 3 tahun terus diwiridkeun ulah kalangkung kodoan 3 tahun nah sabada 3 tahun mah eta mah lamun emut aos henteu kudu diwiridkeun kitu geus 3 tahun gitu ngan dina sajero 3 tahun aya masalah nu berat tasak tungkulan maca teh kudu 7 kali supaya seukeut ti guru eta teh kitu. Guru mana lain guru jore-jore anu munjidna geus lecet. Ah, bandingkeun jeung urang mah jauh mula melu. Anu ngajarna ge ikhlas.
Ya Allah, nya itu dah nostalgia. Jeung kudu ditalar heula. Can katalar mah teu dijajahkeun. Emut teh kursi hoe. Bagian urang ijazah. Aduh, rada lemeng-lemeng kene. Untung aya paing itu. Di hareupeunana guru rada malaweung gitu urang geus. Aya gitu. Abejaan ruh inget alhamdulillah gitu. Nuhun ganglah di wartosa. Ora geus kabayang jeung kagok gitu. Ah gitu. Gitu kadang-kadang eta teh karaos pisan. Karaos pisan. Jeung asana tauhid kene nu sok maca hijib jeung nu tara teh. Oh, ya Allah. Eta tina bab naon karamat eta teh nya. Itu ngan anu diperhitungkeun mah nu mahal mah teh ieu karamat ma'nawiyah. Kadé bisi salah al-hisyah ae. Wa ammal karamatul hissiyah fala yatlubuna wa la yaltafituna ilaiha geus kaliwat meureun tamanya. Tapi alasanana di dieu atuh da kieu id qad tadharu lantaran kadang-kadang nampak itu karamat hissiyah alaya di man lam takmul istiqamatuhu dina leungeun jelema anu can teu sampurna. Naon istiqomatuhu ka istiqomahanana. Bal qad tazharu alaya diman la istiqomata lahu aslan. Bahkan kadang-kadang nampak dina leungeun anu teu boga istiqomah. Teu aya ka istiqomahan lahu keur eta siman aslan. Kalawan sama sakali. Kasaharoh wal kuhan. Seperti tukang-tukang sihir jeung dukun. Itu kan aya. Nya kara apa khawarik lil ada atuh meureun ge karamat ke heula ulah nepi ka dinya wa qad tadhhar ala aidir ruhban jeung kadang-kadang nampak dina leungeun-leungeun pendeta walaisat bi karamatin bari lain itu karamat eta bi karamatin karamat bari lain itu karamat teh hisiyah teh karomat hisiyah teh eta karamat naon atuh innamahia samata-mata hia ari itu karomat teh istidrajun istidraj panyungkun jadi berubah nama lain karamat tapi istidraj. Ah kada urang oge ulah inget kana luar biasa nabi si istijrad ti Allah ya. Tuh gitu. Qala Syekh Abdul Hasan radhiyallahu anhu ala yang deuing itu dibaca wa qala Syekh Abdul Abbas Al-Murassi radhiyallahu anhu laisa sya'nu man tutwa lahul ardu fa idza huwa bi Makkah aw ghairiha min al-buldan. Ha itu bisika penasaran baca lah tilun. Qala Syekh Abdul Hasan radhiyallahu anhu. Biasana teh Abul sebat Abdul Hasan tanpa ada lanjutan teh Abdul Hasan Asy-Syadzili seorang waliullah. Itu anu nyusun sebuah hijib. Khususnya ku anjeunna ya teman. Paragi anjeunna taqarrub ka Allah. Tuh. Innamahuma karamatani jami'atan muhitatani. Tamata-mata ari itu karamat hisiyah, karamat ma'nawiyah teh dua karamat anu nampung, anu meliputi. Kana karamatul imani, Karamatul imani nya eta karamat keimanan bimazidil ikon wasuhudil iyan ku ayana tambahan keyakinan jeung nyaksi kalayan nyata bungkeuleuk wa karamatul amal ala al-iqtida wal mutaba'ati itu numutkeun penelitian Syekh Abdul Hasan jadi
syarihul ikot anjena tepanatik gitunya, mengemukakan pendapat waliullah anu sanes arek berseberangan berbeda atawa kumaha ku anjena dikemukakan. Saur saya Abul Hasan mah kitu samata-mata karamat anu baik hissiah maknawiyah teh eta mangrupakeun dua karamat anu bisa ngumpulkeun anu nampung anu meliputi. Nah, anu dimaksudnya karamat karamat iman, karamat keimanan kunaon ku tambahna keyakinan wen jeung nyaksi kalayan nyata. Wa karamatul amal jeung karamat amal itu alal iktidai wal mutabaati karena nuturkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal iktida wal mutabaah nuturut muning gitu nuturkeun ka Rasulullah. Tuh jadi ayat karamatul iman ayat karamatul amal ya sahur saya Abul Hasan wa mujanabatud da'awa wal mukhada'ati jeung nebihan kana pengakuan-pengakuan jeung tipuan teu aku-akuan gitu nya dengan maksud sistem mukhada'ah teh gitu nipu lah gitu nya hayang dianggap seorang wali gitu atawa dianggap seorang setad dan gitu. Setad teh ustad gitu. Ustad ulah hayang-hayang ting dana rajang ku basah ban hilal mah di taeta disapirakeun teh ustad teh usaha tanpa dana ustad teh. Jadi ajengan proposal tadi itu. Jadi usaha tanpa dana terusnya mentaan. Dikeceplekeun eta teh ku sawareh mah teh ustad nya. Itu ya Allah. Paman u'tihuma paman u'tiyahuma summa ja'ala yashtaqu ila ghairihima fa huwa 'abdun mughtarrun kazzab. Allah maka sahaja lema anu dibere ku itu dua karamat karomatani tuluy mulai siman merindukan mikahayang karena salian itu dua karamat aya pun ulang peneleng karena salian dua karamat karomatul iman jeung karomatul amal teh anu tadi. Nah maka ari itu siman eta abdun mugtar hamba sahaya anu katipu kadzab tukang bohong geus dibere dua karomat ku Allah lalu akliye gitu nya kasaliana itu naon teh mazidul iman jeung karomatul amal karomatul iman jeung karomatul amal karomatul iman bimazidil iqani wasyuhudil ayan karomatul amal mah alal iktida wal mutabaah itu kutambahna iman kayakinan nyaksi kalayan nyata saolah-olah bungkeul aya di hareupeun ari ieun ngajurungkeneng atuh. Itu ya Allah kalah pinah ngalirik anu sejen ah katipu eta hanteuk itu oge auzu khata'in fil ilmi wal amal bisawab atawa teu itu oge eta jelema anu boga kasalahan dina ilmu jeung ngamalkeun kanu bener dipertanyakeun ilmuna bener eta teh ngamalkeunana kumaha dasarna berdasarkeun ilmu anu bener atawa kumaha eta teh sumberna jadi kitu tidikes istilahna teh nya atawa tiga jelok meureun tidikes lah leumpang-leumpang peletok tah tidikes berarti. Tidikesnya istilahnya itu tidikes
Nah si Eta jadi gitunya jika jelema nu tidikes. Dakter jadi santri nama lurus-lurus wae. Nah ayeuna sabere sabada di pasihan ilmu gitu kaluar tina kategori santri gitu. Jadi tidikes gitu. Nah, ngamalkeun ilmu di mana eta? Nah gitu jadi dipertanyakeun. Jawab tidikes ya. Dah pasanden mah teu ngajarkeun kitu tah model kitulah ya. A'udzu khata'in fil ilmi wal amal bis sawab. Kaman akrama bisyudil maliki ala na'tir ridha baja'ala yastaku ila siyasati dawabi wa khal'il mardi. Halo, paur euy dicontoh anana imah ku ekstremis. Kumaha ekstremis teh seperti jelema jeung anu ngahormat ku sabab nyaksi ka sang raja. Bari netepan sifat anil nurido digana ngobelan bujurna ge sanggup kitu nya. Anu nutur bujur itu. Maka mulailah dia merindukan berpolitik naon? Politik binatang. Ya? Yeah? Naon politik binatangnya duka teu ngartos urang duka maksad anjeunna usum harita meureun nuju kitu nya. Urang teu bisa mendeteksi euy. Itu. Nah sabada seubeuh mah geus kitu. Kan binatang mah kitu paya wareg we nya. Wa khal'il mardi jeung nyopot kanu dipikarido. Itu nah kitu maksudna duka kumaha Allahu a'lam lah ya. Qala nyarios Syekh Abdul Hasan wa kullu karomatin la yashabuha ridha 'anillahi wa minallah. Jeung ari tiap-tiap karomat anu teu dibahan tumarengan kana itu karomat naon karidoan. Nampi ti Allah jeung ti Allah eta karamat teh sumpingna tah teu dibarengan ku sikap ridho anillah wa minallah ya fa sahibuha mustadrajun magrurun maka anu boga itu maka ari anu boga itu karamat teh disungkun jeung katipu au naqisun atawa jalma anu kurang. Aduh paur atuh kitu mah kurang mah urang mah disebut kurang sasetrip perdaetanya. Paur euy. Lamun nakisun diterjemahkeun jeung kurang sasetrip sok. Ya. Henteu ari-ari persis kitu mah paur gitu, paur. Au nakisun atawa kurang euy, kurang mah kumaha? Aye di urang anu berlaku kan kurang sasetrip gitu. Kirang sasetrip si eta mah tong. Dan nyeri jeung pikaseurieun deh gitu. Au halikun atawa jelema anu cilaka au masgurun atawa binasa. Itu. Wa qala asy-syekh Abdul Abbas Al-Murassi radhiyallahu anhu laisa sya'nu man tatwi 'ala lahu al-ardu wa idza huwa bi Makkah aw ghairiha min al-buldan lain ari kaayaan yakni anu sesungguhna nu sabenerna mah lain jelema tatwi anu jadi deket lahu ka itu siman naon al-ardu jarak tanah itu jadi deket bumi ya fa idza huwa bi Makkah maka anapek huwa ari itu siman bi Makkah aya di Mekah au ghairiha atawa salian ti Makkah minal buldan di antara negara-negara fa idzan asal nama idzan lamun dianggap puja'iyah idzan ngan henteu ngangotan win sabab diidopatkeun karena kata anu sabadana fa idza huwa. Jadi teu kudu faizan huwa. Tapi faiza huwa. Sebab diidopatkeun kana huwa. Nya. Itu innamasya'nu samata-mata ari kaayaan anu diperhitungkeun eta man tatwilahu.
Kita jelema anu deket lahu ka itu siman naon sifatu nafsih, sifat-sifat dirina sebagai hamba. Ya tete anu ngabuktikeun sifat-sifat kehambaanana teh nya. Fa idza huwa inda rabbi, tiba-tiba dia ada di dekat Rabb-nya, ta eta anu diperhitungkeun mah cenah. Nu hebring mah, ya. Itu loh Gusti, ai geus datang haroream milah trek nuluykeun paksakeun saeutik deui. Qultu wal karomatul haqiqiyatu hiya al istiqomatu ala dini wa husulu kamalil yaqini. Jeuk simkuring kieu ari karamat haqiqiyah manu sabenerna hiya ari karamat eta istiqomah panceg ala dini dina agama, geus tuturkeun agama, jalankeun agama, yakini kebenaran agama, ngan eta kan kudu aya ilmu. Rek bisa kumaha yakin itu boga ilmu mah. Kadituna bareng ilusi gitu nya. Jadi waham we. Bayang-bayang tepugu itu. Jadi menilai seseorang tanpa track record gitu. Waham we ngan kudugaan, diduga anu, diduga anu. Jadi mulai aya keyakinan naik gitu, mulai ilmu. Jadi tetap kudu aya ilmu keur istiqomah. Doh, yang tercapainya kasampurnaan keyakinan. Aduh, ya Allah ta'eta karamat hakikiyah jena lebar adunya. Al istiqomatu ala din wa husulu kamalil yakin. Wa makhwarikul adatil hissiyatu anapun ari kejadian luar biasa anu lahir ya. Fa in sahibatha ta'aya aya eledan ya. Wain sahibat ha maka lamun marengan ha kana eta khawarik naon al istiqomatu sifat sikap istiqomah dohiron wa batinan bari lahir batin itu wajib ta'zimu sahibuha maka wajib ngahormat ka pemilikna itu khawarik lamun memang nampak istiqomah secara lahir batin. Sanes ku anggawanana wungkul. Ya. Sanes ku bodas kulitna wungkul. Ah, ieu mah mani bodas bercahaya. Boating kurang moyan eta teh. Boating kurang moyan. Jadi we kitu nya. Itu ulah-ulah katip ek ngono kitu. Atawa kurang darah. Kan bisa wae itu teh itu li'anna syahidatun lahu karena saestuna istiqomah jadi bukti jadi saksi jadi bukti lahu keur itu si hamba bil kamali itu jadi saksi karena kasampurnaan mimma tina perkara huwa nu ari anjeuna si hamba fihi aya dina etama saksi etama atuda itu wa in lam tashabha istiqomatun fala ibrata biha jeung lamun teu marengan kana itu khawarik tenaon istiqomatun kapancegan fala ibrata biha maka henteu dianggap naon biha itu khawarik itu. Wal ghalib anna ahlal batini karamatuhum batiniyatun. Itu jeung anu biasa atawa dina biasana wal ghalibu. Orang-orang batin itu karamatnya ya batin juga tersembunyi. Kakasfil hujub wa mazidil iman. Itu seperti terbukanya tirai-tirai penghalang tina manahna. Jeung tambah-tambahna keimanan wa ma'rifati syuhudil iyan jeung mengenal kalayan nyaksi anu nyata ka Allah wa kadzalika uqubatu man adzahum julluha batiniyatun
jeung eta saperti kitu siksaan kajalma anu menyakiti itu ahlul batin. Julluha garis besarna itu ukubah batiniyah tersembunyi. La yatafattanuna laha. Maranehanna henteu sadar. Henteu sadar laha kana itu ukubah. Nya nganyanyeri ka itu aulia. Nya kapan aya dina hadis kursina man 'ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Nya kitu. Itu. Sajelema anu memusuhi wali kami maka aku telah mengumandangkan tempur. Itu. Faqad adantuhu bil harbi. Nya ku Allah geus diumumkeun perang gitu. Jeung jelema anu menyakiti para wali. Nah, mungkin eta hubunganana jeung hadis nu eta. Eta teh ahlul batin teh nya anu dipasian kasful hijab, kasful hujub gitu. Mazidil iman wa ma'rifatis syuhudil ayyan kali atuh. Urang bisi gagabah nya menyakiti ulama kade. Kitu aya nu terang-terangan jelas-jelas melakukan munkar secara jelas. Bahayana disiksana oke ku Allah moal sadar secara batin. Kakosa watil qalbi seperti deas hate wal inhimaki fid dzunub jeung terjerumus dina dosa. Ya Allah, bila mana pilihanku ini salah maka laknatlah 27 keturunanku. Aduh, ampun, mana juga nuha. Sok bayangkan. Nah, nanti tak dasar ilmu na jeung gigituan, teu kudu atuh. Nya. Kawas melanggar akidah wen. Kaciri tina kitu na oge. Baloho ieu. Kan diseungseurikeun atuh. Itu elukun boga ilmu mah kurang ilmu nu aduh nya hebat pengorbananna luar biasa. Alah. Saruana gemrung galeno. Itu. Teu sadar maranehanna padahal itu siksaan di Allah kusabab menyakiti para walina. Itu kakosa watil qalbi wal inhimak fi dzunub wal ghaflati anillah wal bu'di an hadratihi. Lalai ti Allah, jauh ti pangkuan Allah. Walakin la yash'urun, tetapi maranehanna anu menyakiti eta teu sadar. Wa ya a'dhamu minal 'uqubati fil hissi, jeung ari itu uqubah leuwih gede tibatan siksa lahiriah. Aduh, naudzubillah adanya. Itu. Wa adumul karomati deui alfah mu'anillah di aduh. Ah eta mah keun isuk deui, sugan aya kene nya. 25 eta teh. 25. Ulah terhalang ku hujan boating Lailatul Qadar. Ya. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.